kabagjaan ieu. Sholawat sinareng salam mugia tetep ngocor kajunjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina dinten anu endah ieu, urang sadayana ngariung dina raraga acara gelar karya P5RA, Proyek Penguatan Profil Pelajar Pancasila Rahmatan lil Alamin. Anu temana nyaeta kearifan lokal. Ieu teh mangrupakeun hiji momen anu istimewa kusabab urang tiasa ningali hasil tina kreativitas sareng kerja keras sadayana siswa kelas 10 dina ngagali tur ngamumule kabeungharan budaya Sunda. Tema kearifan lokal ieu kacida pentingna urang salaku urang Sunda ngagaduhan seueur pisan budaya anu luhung ti mimiti